Kemana jalanku? Terima kasih ya, Pak Ustadz. Yang baik hati tidak sombong. Bisa banget. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وجميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات شهود الله لهم الفاتحة Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. وإن أمرت الزلاتنا جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين شهداء وصالحين وأقرب العاملين والمفسرين وأقرب العاملين وسبعة المحققين وجميع من شأن رسول المفروعين والآخذين منهم رضوان الله تعالى ورحمة أبسنا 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 يا الله برحمة مراتب شهود الله لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإلى حضرة السادات جميعا لا تهمشا قلة إلا ما غالب يا فيه بريا بريا من يوم الشمالية قدس الله سموس وسمي سلطان وقطب ربنا وعارفين سمري شري شام دل قاتل جلاني قدس الله سنجي السبي وقرام دل جاتل السبي التابي لسانة سدلي وعضرة جاتل الإسلام يرمم الغزل وعضرة يرمم يعمد لم العضرة لزل منك النزلي وصولهم أبعائم الأخذين من أمري قرآن الله تعني ورحمته أجسنا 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 يا الله برمة مواتم شهر الله يوم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإلى حضرة سادتنا جميعا للقبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا الراحي أبائنا وأماتنا وأجدادنا وجداتنا وقرباتنا أستاذنا المشايخ وأقربائنا وصلنا روحي أبي وصلنا أمي وصلنا وصلنا رهيب وصلنا زم وصلنا بان الله وصلنا يا زمنا وصلنا كامل بيسا صلى الله عليه وسلم وصلنا ماجا بنتي كرزنا كرزنا من جزم وصلنا رهيب أمنا بنتي كرزنا وصلنا رهيب نونين بنتين مردين وصلنا بردنا بنتين مردين وَأَزَلْنَا رَيْمَرًا وَأَزَلْنَا رِبَالْبِ وَأَزَلْنَا رَيْمَرًا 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 وَأَزَلْنَا وزن أبي أسلم سليم مالهم رجل جيكنا سب قلبنا وزن أكبرنا مالهم مالهم من جرم ومن يتنا كي يملا قلبنا بازن من نرجل من يو وزن نرين يطلب قلب سين وزن نرين ونجر وزن نرين كي نرين قدنا وزن نرين يطلب مالهم وغا سن نرين ومن يمسر يسوك وزن نرين سنطلع سعني أكبرنا في أسر بجرم ورن قبي أسر من جرم وزن نرين مالهم من سلطان سنرين وسلطان سنرين من سنرين ورن سنرين وزن الرهي زمان يرى وزن من وزن الرهي
غفر الله لنا غفر ذنوبنا وقبول ما ستر عيوبنا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نسألك السلام والعافية والبركة لتنصر المقاصد ولنبي الولاء خصوصا في هذا الزمن بك التوراة والإنجيل والزبور والقرآن بكس الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وبحق من القرآن الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أستغفر الله العظيم أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة لكن عليها نحيا وعلينا نموت وعليها وبيأمن إن شاء الله تعالى من الآمنين جزاء الله الناس ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلب حين يدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلب حين يدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلب حين يدركني اللهم صل وسلم كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالقد وتنفرج بالقرب وتطاب الحوائج وتنال بالغيب واستراحات واستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لحظة ونفس بيده كل معدوم لك اللهم صل وسلم كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالقد وتنفرج بالقرب وتقطع بالحوائج وتنعد بالغائب واسن العواتم واستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحه ونفس بيدن كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالقرب وتنفرج بالقرب وتقطع بالحوائج وتنال بالغائب وحسن الراتب واستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بأذن كل مأموم لك وذوق القرآن الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 دعوة ربي سبحانك اللهم تحيات بها السلام وآخر دعوة الحمد لله رب العالمين
Amantos,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali sahabat-sahabat Pipeline semuanya dimanapun Anda berada. Kembali bersama saya dan juga channel Patayat 21 di sini. Seperti biasa pengajian rutin setiap hari Jumat setelah pada Jumat bersama ibu-ibu pengajian di Pondok Pesantren Subulus Salam yang akan dipimpin dan disampaikan kajian Islamnya oleh Bapak Ustaz Ajiji Abu Rijal. Kita nanti kita dengarkan dan kita simak baik-baik. Mudah-mudahan kita bisa menerapkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Jangan bosan ya sahabat Patayat untuk selalu like dan subscribe channel kami di Patayat 21. Selamat mendengarkan tausiah dari Bapak Ustaz. Terima kasih. Ibu-ibu nugaduh Android ya, nugaduh YouTube. Mangga ditingali yuk kegiatan orang aya dina YouTube Patayat 21. Pilarian baik di YouTube. Pilarian di YouTube-na nya pami nugaduh Android. Pami nu teu gaduh ningali baik ka tetanggina. Kegiatan orang ieu diliput di Patayat 21. Bisa ditonton, di like, di subscribe nya. Bisa tuh Bu Haji. Nih. Murian amat sih. Kalian pikir itu bukan Android. Ya. Karena iya. Karena apa? Sudah ke mall kabur ngejonya ngomel. Ngawur ngejon. Mana dibuka HP mengejon-ngejon tinggal go. Tinggal go put bae. Meten tekor cenah, Pak. Motor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Usikum wa nafsi bitaqwallah wa taqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sasarangan Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha syi'ta sahla. Bismillahirrahmanirrahim. Ala nafsi wa mali wa ahli wa dini Allahumma
rabbini biqada'ika hatta la uhibba ta'jila ma akharta wala ta'khira ma ajjalta birahmatika ya arhamar rahimin. Amin amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qala al-muallif rahimahullah ruwaina bi sahihi muslimin an ummi salamata wa ismuha hindut radiyallahu anha qala dakhala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala abi salamata wa qad shaqqa basaruhu fa'azmadahu summa qala inna ruha iza kubido tabi'ahul basaru pada jannasu min ahli faqala la tad'u ala angkusikum illa bi khairin fa innal malaikata yu'amminuna ala ma takuluna summa qala Allahumma gfir li abi salmata warfa' darajatahu fil mahdiyin wakhluqhu bi aqibihi bil ghabirin waqbil lana walahu ya rabbal alamin wafsahahu bi qabrihi wa nawwir lahu bi. Jamaah ibu-ibu, oke, bapak-bapak, sadayana nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur urang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan nikmat rahmat karunia-Na anu teu putus-putus dikucurkeun ka urang sadaya, terutami dugi ka saat ayeuna urang teh masih dipertahankeun ku Allah, ditetepkeun dina iman jeung Islam. Oke, masih disehatkan badan, sehat jasmani, sehat rohani, sehingga orang masih biasa nyempatkan diri, maksakan diri, ngalawan nafsu orang, ngalawan kasangek orang, ngalawan rasa capek, rasa leles, bahkan rasa tunduh orang, hingga orang tiasa kepal dina ieu tempat anu insya Allah kenging ridho ti Allah Subhanahu wa taala. Nya memang kaos eta kedah nama sakumaha urang doang nyar duit. Kudu nama leuwih tina nyar duit haji eta. Ngan tadi teh ari nyar duit mah didorong ku nafsu urang boroning teu boga. Geus boga ge nyar duit mah hayang bae. Capek teu karasa capek, leuleus teu karasa leuleus, sampe dina mobil aya tulisanana. Padahal mah geus boga duit. Lempang tunduh, teu lempang butuh. Sangaji ge kudu kitu sabenerna. Lempang tunduh, teu lempang butuh. Jadi kudu ngarasa butuh sabenerna makana ngaji. Belum kami nyalai ka Pak Ustaz. Heh. Disengan dosan atawa dimaaf. Hari Ustaz nama di dia atau bari sare ge jadi bengan dosan. Iya. Nungguan. Hari ngestaya mataya wae penting kan niatnya. Tapi insya Allah orang metos mudah-mudahan metos di istiqomahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sanajan teu pati ngarasa butuh, kahayang mah tadi teh urang doang nengan duit, butuh urang teh eta kana ngaji. Sebab cek Imam Ghazali, anal ilma wal ibadata jauharoni. Sesungguhnya ilmu dan ibadah itu adalah merupakan dua mutiara yang sangat berharga. Wa annahuma amrun haqqun, cek Imam Ghazali, keduanya baik ilmu ataupun ibadah adalah perkara yang hak.
yang pasti benar, yang benar-benar diperintahkan oleh Allah. Wa anna ma siwahuma amrun batilun, selain keduanya, selain tina ilmu jeung ibadah, amrun batilun itu adalah urusan anu batil. Maka seyogyana sapantesna jeung sakuduna, urusan ilmu jeung ibadah mah kudu bener-bener disiarna, kudu bener-bener diperjuangkeunana, sebab eta tadi teh perkara anu bener, pasti benerna, pasti hakna. Sementara urusan salian ilmu jeung ibadah mah eta batil. Maksudna kumaha? Tanyakeun ka diri urang. Urang teh lebih semangat nyana duit, lebih semangat urusan ngaji kira-kira. Semangat padahal ngaji bener eta kan. Semangat Pak. Ngerti orang teh bisa bener orang. Bisa ngaji sebenarnya. Bisa ngaji. Atau dibere ilmu burung, atau dibere ilmu, atau dibere duit. Ilmu jangan duit. Oke. Emang ilmu perlu, duitnya perlu. Lebih perlu mana? Ilmu atau duit? Lebih. Antara dua lebih perlu mana? Lamun tas Jumat jumpai ilah, lamun ayah informasi berita kabar ayah nunek babagi duit datang mual ke dia. Lamun babagi duit nak dia datang mual ke dia. Lamun babagi duit nadi alun-alun. Berarti orang jang sakumah butuh jeng atok karena urusan ilmu. Ilmu lesti burung laju nangkut. Rek dikumah hakut diri. Ya memang watak manusia seperti gitu. Tapi iya manya rioske urang. Rubah pola pikir urang. Karena memang nusa bener nah itu perkara anu hak jeung perkara anu bener itu adalah ilmu jeung ibadah. Sebab Allah ngadamel urang itu pancen Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa. Allah nyiptakeun urang khususna umumna jin jeung manusia. Eta teh semata-mata cek Allah illa liyabudun, melainkan supaya urang teh ibadah ka Allah. Diciptakeun urang ku Allah, diturunna ngaranna dilahirkeun, dicicingkeun di dunia teh horek sabenerna mah kita ibadah doang. Jadi nu kudu diusahakeun teh urusan ibadah. Ibadah. Kunaon sababna kita ibadah? Sebab urang teh bakal pae. Ya, gitu. Lamun teu deuk paeh teh mah lamun moal paeh, geus teu kudu ibadah, nya duit bae nu loba urang. Sebab eta bakal hirup. Biaya hirup bakal hirup teh duit. Gitu. Kulantaran urang arek paeh, maka urang teh dititah ibadah. Ibadah. Kunaon kita ibadah? Allah karunyaeun ka urang. Lain Allah maksa, lain Allah teu karunyaeun, tapi Allah teh karunyaeun nu mantak urang kita ibadah. Supaya naon? Supaya urang teh balik kana asal. Di mana asal urang? Asal urang di mana? Di Batang. Asal Musa Estuna. Eta mah tina taneuh mah awak. Roh urang asalna di mana? Di surga, supaya balik deui ka surga. Ka surga, hayang balik deui ka surga. Nah eta doang bel urang mah. Karena urang teh asalna di surga, kumaha carana Allah teh ieu urang supaya balik deui ka surga, maka dititah ibadah. Ibadah. Ngan ibadah pan kudu dielmu. Nah, makana ilmu jeung ibadah dua perkara anu teu bisa dipisahkeun. Rajin ibadah, tapi mustahil rajin ibadah ari ilmuan mah. Gitu kan?
Ngaker umpamana aya di antara urang rajin ibadah tapi teu aya ilmuan. Sering urang dina nadoman ku ibu-ibu sok dibacakeun faqulu man ya'malu bighairi ilmin a'maluhu a'maluhu mardudatun lah. Setiap orang yang beramal tegasna ngalaksanakeun ibadah ka Allah tanpa didasari ku ilmu, sanajan bener jiga nu bener, doang kiai, doang ustaz, doang santri, tapi mun ditanya teh teu nyaho alasanana, teu nyaho dasarna, maka mardudatun ditolak. Latuk balu tegasna teu ditarima ku Allah Subhanahu. Cek paribasa sanajan tuhur gugus tarang botak, nah, sampai puyuh buntutan kebo jang-jangan orai tak-takan ku mustahil mustahil na jelma ibadah nuteu aya ilmuan ditarima ku Allah sampai aya istilah bahasa kitu. Nah, makanya orang teh dalam rangka berupaya insya Allah hari urusan ibadah mah leletikanan orang sholat lima waktu kurang teh berupaya dilaksanakan, maka kudu didasari ku ilmu supaya naon supaya kabawa jadi bekal pak baik eta nu nyalametkeun urang. Jadi ibadah teh itu adalah jeung bekal di akhirat. Awal akhirat teh di alam kubur. Pangurang teh bakal ngalaman alam nu eta. Neka mana deui urang. Secara umum urang teh sadayana pangajengna melewati 4 alam. Hiji alam ruh, ingatkeun. Baheula memeh urang diciptakeun jeung diturunkeun di alam dunya. Di alam ruh urang bareng diciptakeun mah urang di alam ruh. Ngan ku Allah disetel sesuai jeung skenario Allah Subhanahu wa taala, lahirna kapan di mana, maotna kapan di mana, rezekina sakumaha geus aya disetel-setelkeun ku Allah. Sanajan urang lahirna maotna beda-beda waktu jeung beda-beda tempat, beda-beda sabab, rezekina oge beda-beda. Tapi hakikatna mah urang sadaya di alam ruh itu bareng diciptakeunana. Kemudian geus di alam ruh ku Allah disetelkeun urang teh. Sanggeusna ditanyaan ku Allah, alastu bi rabbiku. Apakah maneh mengakui yen kami teh pangeran maneh? Oh, urang ditanya baheula. Jawabanana kumaha eta urang? Qalu bala sahidna. Horek jawaban urang ruh urang baheula. Teu kafir teu Islam. Teu ustad teu santri teu preman. Eta ruhna kabeh ngajawab qalu bala sahidna. Iya Gusti, abdi teh rek ngaku ka Gusti teh sebagai pangeran kami. Kami neut ngalaksanakeun naon anu diparentah ku Gusti. Siap tegas nama urang ke dalam ruh mah KBG. Ngan karena ruh eta Allah nyieun dina ruh urang teh disetelkeun dina jasad teu sebatas ruh, tapi dijieunlah ku Allah dina jasad urang nafsu. Eta nu sok perang jeung ruh urang, nafsu akal disetelkeun dininya. Sok perang eta merangan ruh urang. Maka lahir orang ke dunia, beda-beda waktu, beda-beda tempat tadi, karena orang mawa nafsu, mawa akal, sehingga perang orang teh. Cicing orang memeh lahir ke alam dunia, alam muka dua, alam rahim. Cicing orang dirinya kabeh di alam rahim. Sancang orang dilahirkan ke alam dunia, jadi alam rahim belan orang teh. Sanggeus di alam rahim, lahir urang di alam rahim ke alam dunia. Ieu urang ayeuna ieu kabeh geus ngalami tilu alam. Salah alam tadi kabehna. Opat. Berarti tinggal
Neka mana cebang geskil? Kadinya pokoknya balik deui urang ka alam rahim mustahil. Hiji-hijina urang balik deui ka asal kanu ka hiji alam ruh. Sebab hiji dua tilu opat, hiji dua tilu opat. Urang geus hiji dua tilu opat. Kedeun deui urang geus. Kedeun deui. Tinggal ngitu. Ayeuna nguji ka pangkolot na umur urang, taro di dieu saya mun aya nu 70 aya teh saya teh. Tah aji bener teh saya 70. 73. Di lembur urang nu pangkolotna teh haji kira-kira sabaraha taun umurna? 80. Hah? Aya. Urang neangan pangkolotna bae heula. Di kan gajah. Urang pangkolotna mah. Hah? Aya. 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 Ngecepat urang anu maksimal umur sampai 100 tahun lah. Aing teh sampai 100 tahun. Hah? Mas ambil urang di urang teh katakan lah urang dibere panjang umur ku Allah. Sampai 100 tahun. Lamun teh haji kuaring geus 70 tilu. Hah? Tinggal sabar deui. Loba sesa loba nu kapake. Itu lama nyampe 100 tahun sedangkan muji rata-rata pantes 80-70 baik nges asak nges asak 70-80 baik berarti lamun urang jatah nanti Allah hirup 70 tahun ya di dunia kuari nges genep 10 salapan tahun 11 bulan 20 salapan boy tidak sabar deh ngesingkat nama orang tetereh pak baik lagi nuk pelanau cik urang hei coba jangan ngesetereh baik kil mah hah nuk pelanauan jangan pasti maeta nuk pasti maeta lagi urang nuk pelanauan kan itu mau naon? Amal naon? Amal baik, amal buruknya di bawah. Di bawah. Amal soleh. Atau soleh kamu. Di bawah ali soleh ke mau naon? Jadi mawa amal bagus jenggo. Goreng, nu goreng ka bawah, nu bagus ka bawah. Tinggal dirinya karena urang syukur hiji tadi boga modal iman. Tinggal amal goreng na eta urang mun bisa mah memeh maot urang geus dihampura dosa. Maka nang ngaji urang teh supaya dihampura dosa. Naon bae amal-amal kebaikan itu kamari tadi caritakeun hakikatna mah jeung supaya dihampura. Begitu urang maot hirupna marek sabaraha puluh tahun bae tapi dosa urang geus dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Eta harapanana. Lamun sampe misalkeun ka bawah amal burukna maka urang kudu siap dina neraka. Eujeung naon? Eujeung nyeuseuh jeung ngabersihan amal goreng nu pernah diperbuat ukuran kuari. Kuari. Itu. Barang urang keur budak geus kenal kuari. Geus ari nu geus keur budak mah lewat. Nu kuari jeung kahareup urang ieu. Geus nu geus manggeus bae gitu nyaan. Sagoreng kumaha bae, saloba kumaha bae, nunggeus mah insyaallah geus diampura ku Allah. Ngan PR urang teh mulai saat ini sampai besok lamun sampai hirup urang isuka ayeuna jeung ke kumaha sakitu doa geus nu kamari mah teu lagu naon dah kamari mah teu nya geus dihampura geus kan ulah diulang deui jangan melihat ke belakang cek angli teh mah mapata goba wal muammalu lakagoibun walaka sa'atu allati anta biha itu peribahasa angli yang lalu biarkan berlalu yang nanti pun tak pasti yang pasti itu yang saat ini urang ayeuna keur naon
eta kepenting. Ayeuna urang teh keur ngaji, ngaji teh diparentah ku Allah jeung ku Rasulna. Tegasna ngaji teh perkara anu baik. Ngalaksanakeun katohatan kasolehan, maka urang syukuran. Poe ieu urang dikersakeun ku Allah daek ngaji. Daek ngaji. Isukan kumaha ah niatan deui isukan ge rek ngaji. Ngaji, ngaji, ngaji daek ngaji. Ibadah, ibadah dan ibadah. Ibadah kitu kuduna teh. Insya Allah. Insya Allah. Panjelema teh aya opat macem. Jadi urang teh aya opat macem. Ari ideal nama kudu loba bagus na saeutik jasa kagorenganana. Karena orang lain Nabi jeung Rasul teu mungkin teu boga kagorengan. Teu mungkin teu boga kasalahan. Maka saloba-lobana amal baik, sekecil mungkin amal buruk. Eta kahitung ideal. Anu kadua na loba amal baik na loba amal buruk. Anu katiluna saeutik amal baikna saeutik amal burukna. Anu kaopatna saeutik amal baikna loba amal burukna. Nah urang asup ka mana eta? Nu kahiji loba bagusna tibatan gorengna. Nu kadua loba bagusna loba gorengna. Anu katiluna saeutik bagusna saeutik goreng. Nu kaopat saeutik gorengna loba bagus. Ieu urang asup ka nu mana? Loba. Anu kaopat. Rumah saya eta ka nu kaopat. Lamun ditanya hayang, na hayang asup ka nu mana? Lain hayang asup ka nu mana di antara nu opat? Is hayang asup kana anu kahiji. Loba bagus saeutik goreng. Goreng. Kan potongan doang kira-kira. Pandi hitung nu kamari ge, sanajan geus diampura ge tetep dihisap. Iya. Kan lamun ngomongkeun tadi teh urang hayang kana nu kahiji loba bagus teh tibatan goreng, neuleubeungeutna. Neuleubeungeutna. Potongan. Raju apa kudu milih urang kuari loba bagusna loba gorengna? Loba bagusna bagus. Ayo pilih, bari ti pilihanna tinggal dua. Make-make kan nyanya. Loba bagusna loba gorengna, saeutik bagusna saeutik gorengna. Pilih. Saeutik bagus, loba goreng bagusna. Nah, dua ye pilihan. Loba bagus loba goreng, saeutik saeutik bagus saeutik goreng. Loba bagus saeutik goreng. Ih, eta mah geus buka hiji. Ya coba. Loba bagus, loba goreng. Saeutik bagus, saeutik goreng. Pilih mana? Golkar. Hah? Golkar. Dijawab, pakai otak. Pakai akal, urang ngaji, ngaji. Ngaji na anu mudah kacerna bae. Masalah urang panjang bakal bae. Ya. Hah? Saeutik bagus, saeutik goreng. Oke, kuari dijelaskan supaya kaharti. Loba bagus, loba goreng. Saeutik bagus, saeutik goreng. Eta kabeh jasa bener nama mun diibaratkeun gering da magaring kabeh. Nu bagusna loba gering karena loba goreng. Sholat lima waktuna jangan ditanya qobliyah ba'diyahna rajin wiridanana maca Qur'ana luar biasa sodakohna daek tutulung kadulur kata tangga daek cuma ngagarong jeung ngabohongna beuki itu amat kan eta kan keur ngagambarkeun loba bagus loba goreng nah. Iya maksudnya kayak nek dibejakeun kata kuncina. Yeah. Solusina. Yeah. Kemudian jelema salat tangan ngaruh lima waktu doang. Qobliyah boro-boro tahajud apalagi maca Quran kedul. Tutulung ka batur atuh jeung teu boga aja susah kitu nya. Eueuh ngan salat lima waktu doang. Anu kamari teh bareng amalan tasbih teh. Mansa kitu.
istighfar. Jaka kagorenganan teu ngabohong tilok, ngagibat tilok, maling nipu tilok. Gitu nya. Kagorenganan kan saeutik. Kabagusanana saeutik, kagorenganana saeutik. Nah, berarti bagus keneh. Bagus saeutik, goreng saeutik. Jadi nu kudu jadi pertimbangan teh kagorengan kuarima. Kagorengan eta dikecilkeun. Leus teuing urang mending keneh milih saeutik kagorenganna, inem milih saeutik kabagusanna daripada loba kabagusanna loba kagorenganna. Mun kudu milih. Mun kudu milih, ari idealna urang nu kahiji teh. Kitu nya, ngan urang tadi teh pilihanna ngan dua deui, loba bagus tapi loba goreng, saeutik goreng saeutik bagus, mending keneh urang saeutik bagus. Saeutik goreng sebab anu jadi pertimbangan ke bagus mangkes otomatis ke surga jeung kurang asalna ge di surga. Saeutik goreng ka neraka kana sakeudeung sugan mah maoke di hampura teu jadi ka neraka. Kitu kuncina berarti PR urang teh nyan hiji kumaha calana nyaeutikeun ka gorengan urang. Ngarumpi kurangi eureuna. Ngagosip, ngagibat, bohong, nganyerikeun, jeung sajaba jeung sajaba. Nah, eta pan kapan urang? Nah, terutama ibu-ibu. Atuh bapa nang ibu-ibu ya di dieu. Eh, bapak-bapak mah muji umum, muji umum, muji umum dia orang. Bapak-bapak mah jarang bapak cerita. Oh, izin baik. Muat bapak-bapak mah lo jarang lo baca cerita. Kadang-kadang dia ngareneng, ngareneng bang. Tuh di hari itu hari. Makana cek Kangjeng Nabi sederhana, enam cek ulama sederhana. Daripada urang kulayang geuleuyeun teu puguh eueuh hartian komo sampai nyebabkeun maksiat mending keneh beres dosa. Makana ulama-ulama baheula itu milih ujlah, milih menghindar tina kalangan manusia naon jeung menghindari dosa. Itu sebab ari geus gaul mah bohong kadi. Gitu, kak sanajan ilmu, sanajan idealis, sanajan kumaha ari gaul mah panat katepa. Gitu kan, cek dina kitab tahlim dama latas alil mar'a. Jangan kau tanya seseorang itu siapa, kenapa, tapi lihat temannya. Dina kitab tahlim gitu pak. Jadi lamun hayang apal kana hiji jelema mah urang deuleuk ngabaturna. Jeung saha ngabaturna. Ari jeung tukang ngaji mah insyaallah paling tidak aya urusan ngaji nu dicaritakeun. Dicaritakeun kitu. Jeung peribahasa kan ieu, andaikan kalian bergaul di taman bunga, meskipun tidak dapat memetiknya, harumnya pasti ada. Tapi sebaliknya, andaikan kalian bergaul nongkrong di tukang las besi, meskipun tidak terpercik apinya, asapnya pasti. Jelema malam ngabat jeung tukang boak melu boak. Jelema mah ngabat jeung tukang tipu pasti kababa. Kaba bawa gitu. Jelema mah ngabatul jeung ngadul ka babawa kan. Geus mawatak urang ngadul deukeut jeung ngadul. Makana lamun sok ngaji sampeuranana teh sok ngaran ngaji. Ulah neuk ngaji nyamber nu tilok ngaji. Maksudna urang teu ngajak meureun kana ngadul ngaji teh. Teh. Yuk orang ngaji yuk baju mah ngaduga aja. Ih cenah kami kebeneran aya perlu. Eh kadieu lah ning geudeung cenah aja ngobrol.
Sebab ari ukuran kagorengan mah babarin ular, watak goreng itu geus saya dina diri ular, komo dibantu ku batur ditari. Maka cari pergaulan, cari perkumpulan karena hal anu baik-baik. Ngaji urang sanajan tukang ngomongkeun geus ngaji meureun. Pas ngaji batur. Pas ngaji batur. Paling tidak terkurang kan waktu itu berkurang karena keburukan. Ya syukur-syukur dina pangajian karobahkeun. Ari ndek lempang ngaji macan kadenge bahasa can lempang ngaji mah ngobrolkeun batur, ngobrolkeun salaki, ngobrolkeun dulur. Barang cerek di pangajian kabeneran geuna ngabahaskeun tentang kibat jeung sajabana. Balik ke pangajian can mepok. Bisa jadi. Mahaneng bae aing tadi tabeng ti mah leumpang ngobrolkeun batur ngobrolkeun durung ka salaki ge poin beak dicak batur. Aing mah saeuwah idoraka hore. Cenah tadi ceuk bahasan meuning keneh saeutik bagusna saeutik goreng daripada loba bagus loba goreng. Kan gitu. Nah, ari loba bagus loba goreng mah eta kabagusan sanajan sakumaha loba ge bisa jadi ku kagorengan tadi leungit karena loba jasa kagorenganna. Contoh loba bagus loba goreng teh tadi ka Allah rajin ibadah, ka batur rajin barang bere, ka dulur rajin ngabantu tapi duitna meunang nipu. Matanya garong budiman. Duit menang korupsi dibagikeun ka batunna jadi sedekah. Tuh, bagus ge jeung jelema bae mun teu nyaho. Allah mah nyaon lah dia cikih mah tetep bae cikih. Kotoran mah najis mah najis bae dikukumahkeun, pake ngabangun masjid, pake ngabangun musala. Teu nyaho ieu urang mah nyaona bageur bae teu jelema. Gitu kan? Iya. Makana lamun urang tadi teh ngahiji jeung jelema bohong kababawa bohong. Ngahiji kana jelema nu hianat kababawa hianat. Contohan ulah. Contohan ulah. Ieu tere usim pamilu. Ya ka ibu-ibu ya terutama ya ka ibu-ibu. Ieu contoh pamilu. Eta cenah urang sok ngomong lah cenah. Janji bae janji. Bener ya. Aye barang geus jadi mah poho kana aya. Nah, urang sakitu kan? Ya. Sedangkeun di mana jelema ingkar janji, asupna kana naon? Asupna kana munafik. Ciri munafik aya tilu. Hiji mun nyarita loba dus. Kaduana idza wa'ada ahlafa apabila mana ing janji sok ingkar janji. Eta pagawean sanu sok sering ingkar janji pada umum. Ibu-ibu. Lain pagawean sok janji tadi. Janji. Saha jelema nu sok ingkar janji, nu sok loba janji. Jangan tilok loba janji mah moal ingkar janji kan gitu, karena tilok janji. Janji nu sok ingkar janji mah nu sok sering janji. Lamun eta jelema ngomong kitulah nu anu ka insyaallah jadi anu dina palbah akhirna jadi janjina teu dipenuhi kabeh asup kana golongan munafik. Eta nu kitu ka neraka teh neraka jeung Allah jeung Ustaz Haji innal munafiqina bidar il asbali minan nar. Sesungguhnya orang munafik ayana dina neraka. Jo baik ka dewan ka pangajian ibu-ibu janji. Atuh batur mah hayang jadi ieu. Baik babagi tiung teuing babagi cangkir. Hayang dipilih. Tadi teh geus disebutkeun kata kuncina. Nu goreng mah jeung nu goreng. Nu bagus mah jeung nu bagus. Nu bagus. Jol datang ke pangajian ibu-ibu, mere cangkir, mere tiung atau mere naon bae. Tarima teh ibu-ibu. Tarima. Hayang
Urang tadi sok ngagorengkeun kana calon dewan geus jadi atawa calon-calon lain geus jadi sok ingkar janji hianat dia munafik dia dewan. Yeah. Urang ge tanpa sadar horeng munafik. Karena ngahiji jeung jelema munafik. Dibere becek cek dewan dia nyuhunkeun doana nyuhunkeun dukunganana. Yeah. Kurang didukung. Mun ngadukung jelema munafik sarua teu jeung munafik. Sarua. Ayo. Di ngadukung salah teu ngadukung. Salah. Di cokot mau tak dua warna rek. Rek dipilih mau. Rek dibuka tanya. Rek dipilih mau. Dipilih orang ngadukung. Lamun bener dewana tukang ikar janji. Tapi untuk abe sih. Untuk abe ngan umum nah gitu. Nah, lamun kurang ngadukung sarwa jeung ngadukung anu munang. Tukang hian makana pilih anu bener. Nu bener teh kumajol silaturahmi nyuhunkeun doana teu merena naon eta nu kitu. Hah? Nu kitu kami mah teu moal-moal seueur cariosna naon jeung dewan teh. Kan doakeun bae ku ibu-ibu insyaallah diperjuangkeun lamun kami dibere kamampu ku Allah. Diberi izin di jadi wakil rakyat, insya Allah kami menjembatani masyarakat. Kami mah teu tiasa merena naon ceuk dewa. Dipilih mah ku ibu-ibu. Kamahan juriknya, orang jurik kabeh di dieu manjina geus. Jurik kabeh, jurik. Maju main mah jurik ngaji kabeh. Juling ngalar aja. Mereka kebanggaan nangis jur. Jur nangis juling iya. Nah, kita kuali lamun milih. Kumaha lamun tuh dipilih dicokot duit. Kumanun. Ayo. Kumaha coba yo. Tage sarwa ya. Iya. Ya batur merek ya pang. Imbal balik hayang dipilih. Kunaon kurang teu dipilih berarti kurang hianatna dua. Hianat ka Allah, hianat ka bapa, bapana. Dua dosa mah eta. Hari eta mah cenah urang narima pamere ti dewan teh ya mun dipilih urang hianatna ngan ka Allah hukum. Hianat tangan ka Allah hukum. Naon hianat ka Allah eta? Artinya pokoknya sok ingkar janji kurang didukung baik kan kurang sarwana kurang ingat oh iya teh teu beunang ku Allah jeung ku Rasulna iya teh munafik iya teh roswah asupna suap tinggal istighfar baik ka Allah mah gampang. Makanya ya titip ka ibu-ibu lamun narima pamere ti dewan cukup ti sakurang bae ulah nu ieu nu itu dicokot. Ya. Eta mah sahabae dewa, nah sahabae calonna lamun geus mere ka urang dicokot urang, eta bae geus ulah loba. Teu nya. Ngan eta tetep dosa ka Allah. Ngan ari dosa ka Allah mah gampang. Istighfar doang bae. Asal nyaho eta teh dilarang ku Allah, istighfar beres Allah. Sakitu doang tah. Ya. Lamun kira-kira teu dicokot tapi teu dipilih hianat ka dua ka Allah membabari astagfirullah we dihapuk tapi ka jelema mah ta ka dewa moal dihampura ku Allah sanca dihampura ku dewa. Lamun urang teu milih palebah wancina eta duitna bikeun deui. Ya lamun urang nyesel teh hayang depan ka hampura bikeun deui. Kicri-kicri ka imah dewa, hapunten ka dewa. Kamari abdi teu milih bapa. Ya bapa merena 50.000 itu mah 100.000. Itu ku abdi nu dipilih, ieu mah ku abdi dikembalikeun deui hampura abdi. Beres jeung dosa manehna. Ngan pertanyaanana lamun tiu dewan tiu calon datang mere kabeh, eta bita dibalikeun moal sapa.
Ieu ngaji teh haji, teh haji maaf ya ibu-ibu, sok ka pangajian mah mana aya teu ngomong kieu guru. Aya. Itu kenyaraman ya. Malah mah guruna malah calon. Bener teh? Eh ulah teh nu saya jeung kiai ge lamun ngadeng ngomong Ustaz Haji kieu mah sok mawa calon hewal ka Ustaz Haji. Tapi usaha ini mending kena dihewaan ku jelema sekalipun eta ku kiai daripada dihewaan ku Allah. Itu prinsipna. Maka usaha Haji mah teu akur jeung kiai mamana ge teu deukeut teu akrab. Malah sanggup tadi teh disingkat tularan. Disingkat tularan kesrek mah nyaman. Oknumna oknum gitu nya teu kabeh kiai kitu. Henteu. Ngan lamun aya kiai nu sok kikituan ngadenge kieu hewaun eta. Babaturan-babaturan anu sa ideologi baheula ngobrol gitu sa ajeuna urang teu mau calon calon naon calon camat kitu teu bawa ka dieu camat mah kabeh calon mati calon mati geus pokona pasantren mah dibangun teh tadiana naonan kikituanna aing pikitukeun berusaha berjuang ogah wae kana nu kitu dia mah mau anu kitu hayu hayu beuki jeung bisa mah dia hobe geurak. Gitu, dia mantap cina tuh ketinggalan zaman kayak zaman kualitas kekituan. Eta ustadna ngomong gitu eta. Kiai nama yang ngomong gitu. Kamu juriknya. Makanya ada nanya. Ayat tuh ustad anu magahan eta dina pangajian ka ibu-ibu doang kayak ngaluruskeun. Hah? Ayam. Kelak di doang. Atau kumain inget ngomong kieu na ustad ya calon lagi dibawaan ga imana dibawakan diangsongkan ga ibu-ibu atau calon ngilain Allah nu hayang kadirah silaturahmi ngilain Allah ayah kan mbung misalnya jim mbung nama naon lain lain tu hayang barang bere ka ibu-ibu na bisa kian calon dibawa beka diubah-bagi dipilih mah itu berarti ustad aja ngawadahan jelema-jelema hianat tanggung jawab akhiratna jelema hianat nu aya dina neraka pang jero-jerona diwadahan ku Ustaz Haji di dieu. Nah, itu teh cara pikirna. Ngomong cocok teh ngomong kieu. Cocok. Dipake mah. Insyaallah. Iya, pada telepon kan gitu kadenya kan mantap Ustaz Haji ngomong ge kuring 40. Iya. Kuring 40. Nah, ieu lalaki dawa we nu kadenge mah bahasana. Geus cenah di mana tah di mana cokot bae duitna mah. Milih mah saha tah. Eta nandakeun ciri jelema teu jelas. Teu jelas eta. Ieu potongan-potongan teu jelas. Ngan ari kudu-kudu aman bagus nama ulah ari kudu-kudu aman menerima tadi teh cukup ti saurang bae itu lamun anu ngawihan cana kitu nya lamun sia mangana mun dibere sabaraha cenah nah sabaraha cek urang ceritanya 20.000 malah bawa ka ditu masalah geus boga angka 50.000 ya. Jalan. Hei, cedek puja. Tadi itu bayar pun 100.000 orang dae. Iya. Kagol sakalian mending tawa mending tawa menawa. Iya. Itu. Mending nu jelas. Iya. Nek usaha-usaha sakalian. Iya. Itu. Iya, nek usaha-usaha kan anggap bae urang ngajual suara. Iya. Tapi tetep tekankeun eta teh rosuah, nipu tadi haram sarua bae. Ngan pan urusan aja ka Allah doang. Iya. Karena urusan yang dewa, mah urang kan beres, jadi pilih urang. Eta mah meunang eleh urusan manehna, urusan nasib. Ngan urang mah sesuai karena geus dibere duit ku manehna, anggap dibeli pilihan urang, milih. Gitu. Hah? Nah, kalian ngerti tah? Dipake mah. Haji geus aya nu mere tah. Hah? Ulan jancan. Jancan. Tadi udah kain merah dicopot. Dan pula nao, berkampihan calon tapi si ibu-ibu ngehiyak. Mulai gitu loh.
disini hianat doang. Kalau menunjuk hianat sama dibawa kabeh calon nih dia. Calon calon setan, calon juri dibawa. Ya dimain ngai juri dia. Bawa setan anak dia. Ah, itu sekelas mah juri jeng juri. Ya kan kagol sekalian, enak-enak. Daripada terjelas tadi kan. Saya kira terjelas entah makanya nu terjelas itu munafik. Oh nafik nu terjelas mare teh mah jelas edan edan jelas banget dah cek urang teh eta mah edan jelas juring saya eta mah jelas ari ieu aing teh jeung juri di deuleuh juring jasa sok karma mana ge ka pangajian disebut ustazah atuh jadong juri. Pan terjelas ya, terjelas. Nah, makanya male orang teh saat lestein saatik bagus nak, no penting saatikin kagorengannya, kagorengannya. Ketika orang dihisap mungkin jaga supaya ngan sakit dan syukur-syukur memeh maut orang dihapura dosa. Tah. Ayo nak, usianana neruskan orang anca. Tadi makanya kayak mau buat imah doang. Lain kaji tadi pak pemanasan karena. Pemanasan karena kita tadi belajar kaji. Kasih kaji na ya. Orang neruskan anca orang tentang kematian. Nah, no pasti orang teh bakal mau. Yes, diantara na orang kalewat na ayo na sanggus orang nalkinan. Jelma nuker gering sakaratul maut teh anu ngap-ngapan talkinan ku urang bacakeun la ilaha illallah atau cek urang najelina Allah Allah terus bae eta mah rek nurut rek teu jelema nu dipagahan mah ku urang begitu eta nuker ngap-ngapan teh Allah geus heureun urang ulah diteruskeun talkinan berarti orang geus alhamdulillah geus bisa ngucapkeun Allah geus bisa ngucapkeun la ilaha illallah eta jelema keur ngap-ngapan kitu ngucapkeun la ilaha illallah atawa nepi ngucapkeun Allah secara syariat dohiriahna eta jelema dakhalal jannah asup kana surga. Beres bae gancang carita nu ditungkulan ku urang teh nu dipujian ku urang teh maot hos bae nyawa kaluar. Berarti eta mereka ngucapkeun teu ngucapkeun la ilaha illallah berbaik sangka bae meureun hatena mah ngucap la ilaha illallah. Ngarep urut dicabut sakaratul maut mah pan menceri. Ya. Hah? Ya. Karena nyeri. Jelema kabeuleun nya molotot. Komo nyawa teu ditarik. Kabeuleun ku siki tudun, siki kacati molotot. Komo dipototna ieu nyawa teh tina mulai ujung lutut di ujung nangkana jempol kaki sampaikeun kana ubun-ubun dipototna geh ku malaikat Ijroil jeung pasukanana cenah mah kul innal mauta yatafaqul kul innal malaika yatawaffawna malak jadi malaikat eta aya dibagi tilu porsi tilu bagian. Aya malaikat tugasna nyambut tina ujung kaki ujung jempol kaki sampai lutut. Aya malaikat sagolongan deui nyambut sampai pusar tina lutut. Tina pusar kana tenggorokan. Nu terakhir karak menteri na Ijroil. Nah, nu terakhir karak Ijroil, tilu pasukan masih kasebutna Ijroil. Jadi lamun ibarat kementerian di negara Indonesia mah istilah kementerian pernyawaan. Pernyawaan. Nah, nu ngeksekusi mah nu nyabut nyawa itu Ijroil. Nah, begitu dicabut saeutik-saeutik tina jempol suku sampai ka luhur tadi eta pepelengkingan. Janyerina kamari teh kalewatan dong Masya Allah bae maka molotot. Eta ulah goreng sangka kan upaya molotot. Itunya ulah goreng sangka sebab nyeri. Nabi baiknya pertekuan dan dicabut nyawa sakaratul maut kamu potongan urang maka lamun aya nu molot oh sia eta mah bae nage molot teh yeuh keur hirupna molotot bae lah kitu urang sok wae kabeh nyar goreng kudu jadi dicabut nyawa saha urang ge molotot maka lamun geus molotot kitu
usah ku urang wajahna beurengkeun mengpuncat heuras usah ku urang wajahna bari babacaan babacana lumayan panjang moal apa moal apa di dieu ce Kangjeng Nabi ngaranna ce Kangjeng Nabi di dieu idza kubihi idza kubida tabi'ahul basaru patut jannasu min ahli maka kurang usah berengkeh ngadoa orang sabisa-bisa bising teu apal karena bahasa Arabna moga-moga ditetepkeun iman Islamna dihampura dosana dicangkeun di alam kuburna bahasa urang bae lah bising teu apal bahasa Kangjeng Nabi nama eta geus sarua maksudna eusi doa bari cek urang teh bismillahi wa ala millati rasulillah eta deuk naon bae menyentuh mayit nangkap mayit musab mayit naon bae berkaitan jeung mayit baca mayit tenang cenah bismillahi wa ala millati rasulillah nah sanggeusna eta geus kitu urang teh geus meureumkeun la tadahu ala angkusikum illa bi khairin ulah sok ngadoa anu goreng jeung ulah sok nu ngadoakeun anu goreng ngadoa jeung diri urang anu goreng ngadoakeun ka batur anu goreng lebih-lebih karena nu geus maot maka illa bi khairin kecuali nu bagus-bagus omongkeun kabagusanana eta si mayit ku urang naonana bae kabagusan baik urusan ibadah ka Allah baik kabagusan jeung keluargana tong diinget kabagusan anu diomong kabagusan ulah sama sakali kagorengan anu kurang diomongkeun sana jang goreng ge makanan kiai ari sok nyolatkeun dengan aya di bantu doang atas saduna ala hadil jinajah annah min ahlil khair apakah ieu jinajah keur semasa hidupna baik dijawab kurang khair bagus cair duit teh bae eta teh ngamalkeun parentahan Kangjeng Nabi sebab pa innal malaikata yu'minuna sebab malaikat eta bakal ngaminan kana doa urang lamun ngomongkeun urang khair kasih mayit maka malaikat ngaminan insyaallah berdasarkeun riwayat ce Kangjeng Nabi ieu jelema lamun ku anjeun diomongkeun bagus maka daholal jannah asup ka surga lamun diomongkeun goreng daholat nar asup kana neraka geus urang lamun karunya ka dua urang tetangga urang anu kadenge anu kadeuleu maot geura urang teh ngadoa anu bagus ngomongkeun nu bagus bagus urang teh anu goreng urang mah hayu keur hirupna si eta mah ulah-ulah kitu nu pasti mah jelema geus maot mah pasti bagusna pasti bagus nah naon mantap pasti bagus nah sanajan tukang maling geus maot mah geus eureun maling sanajan tukang bohong geus maot mah eureun bohong bohong nah nu jadi PR kan urang ngahirup kene bohong mungkin kene nipu mungkin kene nganyarikeun mungkin kene ninggalkeun salat mungkin kene ninggalkeun ngaji mungkin kene nu geus bae mah geus kagorengan makana khoir baik wah nak saya tak ngapain lagi itu wajar tapi paeh nu wajar kumaha kupaeh maka deh gitu itu wajar tadi sangka paeh mau ulah sok paeh lagi itu wajar saya tak kenal gitu paeh itu wajar atau ngaku ngaku ngenal ngasuk pun kan tinggal yang tain lah macam-macam ingat kan dongeng tadi dongeng terakhir dongeng ya. Jadi aya jelema diatur ku nangaranna ku Satpol PP teu beunang dagang di trotoar mah sampai dagang dagang di trotoar pedagang kundun pedagang dukuh gitu nya pedagang gadu mah jejer barang kitu ditertibkeun ku Satpol PP waktu deukeul dagang deui jengkel Satpol PP mah poin di penjara ieu geus bae disangsi ku Satpol PP. Geus kuari kieu. Aya teu ngadenge medararia. Sahabe jelema kuari nu dagang di dieu ngasupkeun daganganna kana liang tai masing-masing. Woi, undangan cilok kuari. Kamu kana tu aduh. Eh, tukang dukuh asupkeun ka jelema. Bisa. Iya.
cek tukang turun aing mending cina turun itu tukang kado aing. Aing mah cek tukang dukuh dia kawalahan. Kalau dia tundun cina ya bukan oleh esok. Eh tukang tundun, oh dia macam mending dukuh merada merada rahul keluar. Iya tundun tak barang cek tukang tundun. Eh, kau mah itu tukang kado. Sama dong, Eta maksudna mah dongeng eta ya nasehatna. Nasehatna ulah ngadeuleuk musibah. Mun urusan musibah ulah ngadeuleuk anu sahendepeun urang. Deuleuk musibah eta aya nu leuwih ti urang. Kudu kitu. Lamun urang teu boga duit, deuleuk batur nyanggeus teu boga duit nyagering. Nu gering ge de ulah ngadeuleun nu boga duit nu cageur. Nu gering ge deuleu aing mah gering ge sakieu masih keneh bisa aing mah maksakeun lada leuleumpangan ku nyokot-nyokot cai nginum mah ieu aya jelema gering setruk teu bisa kukumaha. Jeung nu setruk ge deui ulah ngadeuleun nu parah. Oh aing mah masih aya keneh nyawa sadar keneh pamikiran inget ka Allah bisa istighfar bisa naon-naon bisa tobat rap ieu jelema. Paen teu hirup teu. Ngap-ngapan ngaranana naon tah? Koma. Eta nyapan eta teu jelas eta. Koma. Ngaranana ceuk ceuk urang mah la ya mutu wala Yahya. La ya mutu wala Yahya paen teu hirup. La ya mutu wala Yahya hidup tidak bermutu menghabiskan biaya. Punya kudu biaya anjeun mah ngap-ngap kudu ka rumah sakit di oksigen di infus bea biaya hirup teu paeh teu geura eta ngaranana la ya mutu wala hidup tidak bermutu menghabiskan ayam gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya hayya ya qayyum wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walina lampai bilong dakol kol bil goreng betakal mobil auto ikro malipati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.